kamar duit tinggal 10.000 majikan ayam jahat ayam udut ayam kopi 10.000 majikan oh kasih si Erik jama bager asa nama kamari geus lauk bogalan lauk si Erik heula aya wah aya kopi euy aya udut anjir aya duit rezeki anak soleh ieu mah alhamdulillah ya Allah rezeki duit 3.000 manggih 50.000 jadi 53.000 ya Allah aduh jaba lapar aya kopi deh ieu mah saha nu mere ieu alhamdulillah mungkin dia teh rezeki anak soleh rezeki ket raya meureun Rik oh aya enon keraon biasa aing mah dir aja kan sagar mana ka mana wae mana ieu geus dia aing kajian urang dieu sok lah di dieu nah wayah nanya di dieu mah kieu lah urang teh nyantai kumaha aya nah aduh urang ieu mah manggih ka susah urang teh tadi teh tapi jadi ka bunga maksudna urang teh lapar tadi teh boga duit 3.000 teh mentah dahar maksud teh ka maneh terus tapi ya tadi jalan urang alhamdulillah heueuh kitu meureunnya aya rezeki mah di mana syukur maneh euy meunang rezeki euy alhamdulillah euy kitu mah syukur urang teh boga udut manggih udut alhamdulillah atuh syukur can ngopi urang teh isuk can ngopi alhamdulillah eta urang di jalan manggih kopi da anu alhamdulillah nama urang teh euy duit 3.000 urang teh jang dahar da atuh aya duit 50.000 urang teh alhamdulillah pokona mah ya eta aya kembangan aya cau aya duit aya kopi komplit pokona mah komplit pokona kunaon maneh Rik nah kalah sedikit tuh cilaka ieu mah aing cilaka aduh cilaka urang keur bunga Rik urang nu cilaka ulah ribu ya menang sabungkus ewang mah jarum coklat tenang ari maneh kunaon eta teh aing teh jang kabeungharan teh eta teh sasajen teh jang kabeungharan aing naon sasajen kes ari sasajen mah meureungan moal ari naon mah ka urang lain ke maneh ka urang eta sasajen teh nu penting mah teh aing teh dilebok setan aing teh tas di dukun aing teh hayang beunghar astagfirullah maneh atuh bebeja heula ka urang atuh da maneh mah udah ujug-ujug di aduh manjut wae geus we ayeuna mah kieu duit mah milik urang kopi geus ka inung udud eukeur keun we setan nu ngalebok maneh mah tinggal